Bismillahirrahmanirrahim. Sallu ala Nabi Muhammad. Lamun teu nganggo mic kadangut teu. Tapi rek tatih ya. Orang kawitan we ya. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wahda sadaqa wa'dah wa nasara 'abdah wa 'adda junda wa hajjama al-ahzaba wahda. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammad. Alhamdulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala amma ba'd. Ayyuhal muslimun rahimakumullah. Usikum jami'an wa nafsi bi taqwallah wa bi ta'ati Rasulillah sallallahu alaihi. Amin ya rabbal alamin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Allahumma zidna 'ilma warzuqna fahma atina hikmah. Allahumma barik lana fi majlisina hadza bi rahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum wa taqabbal ya karim. Ngalangkungan ieu podium ribatos ngawakilan panitia nedahapunten nu saageng-agengna dina ieu saalit aya namina naon kasalahan dina sound system. Kersa ngahapunten. Kadang teh kersa ngahapunten. Urang kawitan wae. Ieu kadang teh suantana kapenggal. Qala ta'ala subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wallahu a'lamu bimuradihi. Subhana maha suci Allah alladzi dan anu asra parantos memperjalankan Gusti Allah bi'abdihi hambana yakni nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam lailan dina waktu penting minal masjidil haram tu masjidil haram nu ayana di Makkah ilal masjidil aqsa ka masjid al-aqsa nu ayana di Yerusalem Palestina alladzi barakna haulahu. Masjidil aqsa teh adalah anu diberkahan sakuring ku Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Sadarasna peristiwa Isra Mi'raj teh saur Gusti Allah linuriyahu min ayatina pikeun nuduhkeun tanda-tanda kakarasaanana innahu huwas samiul basir. Sanyana Gusti Allah subhanahu wa ta'ala adalah zat anu maha ngadangu sareng nu maha ninggali. Ibu bapak sadayana rahimakumullah. Dikaramun teh ya. Tas kadangu sadayana. Dina ieu ayat dikawitan ku lapan subhana, dikawitan ku lapan subhana, ngandung makna tanzih, ngandung makna mensucikan Gusti Allah Maha Suci, mensucikan Gusti Allah tina saban-saban kakurangan makhluk, mensucikan Gusti Allah tina saban-saban ketidakmampuan makhluk. Dan seterusnya dikawitan ku lapan subhana. Dina lapan ieu Gusti Allah mempertaruhkan kamaha sucianana kanggo ngajamin keabsahan, kasahihan peristiwa Isra Mi'raj Nabiyina Muhammad. Jadi lain sapanyong-panyong dikawitan ku lapan subhana. Dikawitan ku lapan subhana ieu maksudna adalah kanggo ngajamin
keabsahan, kesahihan peristiwa Isra Mi'raj Nabiyina Muhammad. Artinya Gusti Allah nu Maha Suci disucikeun tina sakabeh kakurangan-kakurangan. Jangankan ngahina, jangankan nyembah ka salian di Allah, tajsim atau nabi tasbih nyerupakeun Gusti Allah sareng makhluk itu hukumna haram kanggo ahlu sunnah wal jamaah. Seperti contoh kiwari aya jelema nu ngomong saya berdoa pakai bahasa Indonesia saja soalnya Tuhan saya bukan orang Arab. Artinya eta jelema terus nyeruakeun Gusti Allah sareng orang Arab. Terus kasadayana nu haradir insyaallah jelema atuh nabi pangeran. Halo, Gusti Allah jelema atuh nabi pangeran. Gusti Allah jelema atuh nabi Tuhan. Manusia apa Tuhan? Artinya jelema nu nyaruakeun Gusti Allah jeung jelema kira-kira sasar atau nabi sasar. Sasar atau nabi sasar. Ada ulang sadayana turutan atau nabi engkong. Turutan atau nabi engkong. Berarti itu penistaan atau nabi sanes. Ya, nyaruakeun Allah sareng orang Arab penistaan atau nabi sanes. Laporkan atau nabi engkong. Akhirnya ditindak atau nabi engkong. Betul. Setuju. Takbir. Peduli sahabat mana? Dan jelema biasa, rakyat sipil, atau napi sekalipun aparat-aparat dan TNI dan Polri dan presiden atau napi jajaran sekalipun sahabat wani menghina Allah Subhanahu wa taala, sahabat wani menista Allah Subhanahu wa taala, dia wajib untuk dihukum dan seberat-beratnya. Betul. Setuju. Takbir. Ayo lapar subhana iya tanzih mensucikan Gusti Allah Subhanahu wa taala tina saban-saban kekurangan makhluk. Soalna dina saterasna ayat ieu bakal ngabahas kana kahengan-kahengan, kana keajaiban-keajaiban anu dilalui ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dina peristiwa Isra Mi'raj. Kira-kira jelas apa jelas? Jelas apa jelas? Sallu ala Nabi Muhammad. Subhanallah, Maha suci Allah dat anu asra parantos memperjalankan. Gusti Allah memperjalankan. Gusti Allah berjalan. Jadi kanjeng Nabi lain berjalan sendiri, tatapina diperjalankan ku Gusti Allah. Ibu gaduh jam tangan teh? Halo, gaduh enggak? Gaduh jam dinding gaduh? Coba ku ibu diputerkeun di jam genap lebih jam genap deui, kira-kira namun diputerkeun sorangan bisa cepat atau nabi henteu? Cepat atau nabi cepat? Komo nu keur puasa mah puterkeun enggak? Pasti cepat karena jam genap maghrib nah, betul. Nah inilah asra, maknana Gusti Allah memperjalankan bi abdihi hambana, yakni Nabiyina Muhammad, diperjalankan langsung ke Gusti Allah Subhanahu wa taala minal Masjidil Haram. Masjidil Haram ayeuna di Makkah, ibu bapak. Ilal Masjidil Aqsa. Masjidil Aqsa ayeuna di Yerusalem, Palestina. Jarak di Makkah ke Yerusalem, Palestina adalah 1.500 kilometer. Kira-kira baheula tos aya mobil atau nabi acan? Pesawat tos aya atau nabi acan? Helikopter tos aya atau nabi acan? Tapi geningan kanjeng Nabi bisa melalui peristiwa Isra Mi'raj ieu lailan eta nakira, maknana adalah juz minal lail, hanya bagian dari malam saja. Artinya Isra Mi'raj Nabi lain sapeting tapi sabahagian malam. Bisa jadi nggak seukur 1 jam, atau nggak seukur 1 jam, atau nggak seukur 2 jam, atau nggak seukur 3 jam. Wallahu a'lam. Sampai Siti Aisyah radhiyallahu anha parantos kariwayatkeun bahwa ketika Rasulullah uih deui ka bumi, ibu bapak sadaya rahimakumullah, itu kasur Rasulullah masih keneh handeup. Artinya peristiwa Isra Mi'raj ieu adalah peristiwa yang super singkat. Kira-kira orang sebagai jelema beriman percaya akan Nabi henteu? Beriman apa tidak? Yakin akan peristiwa Isra Mi'raj Nabi? Betul. Betul. Soalnya ayat jelema nu ngomong ibu bapak sadaya rahimakumullah. Saha jelema nu ngomong ieu teh dimimitian ku Abu Jahal. Ibu terang Abu Jahal. Halo, terang teh Abu Jahal.
Ilah panggil. Dimimitian ke Abu Jahal. Oleh ayah orang Yahudi. Aku utus ke Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dites ke Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Langsung ke Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata suci Mekah. Nah terus dites ke orang Yahudi. Ya Muhammad, lamun bener maneh tadi geus Isra Mi'raj. Coba ayeuna sebutkeun ya Muhammad aya sabaraha pantona Masjidil Aqsa. Ibu pernah ke Masjid Agung Cimahi? Halo? Ke Masjid Agung Cimahi pernah enggak? Ibu pernah ngitung tuh hariannya, ngitung pantona pernah tuh? Ngitung jendelana pernah tuh? Nah, Kanjeng Nabi ditanya ke pertanyaan seperti itu. Muhammad, sabaraha hiji pantona, sabaraha hiji jendelana, sabaraha hiji ubina, sabaraha hiji gentengna. Coba kumaha jawabnya? Hah? Ibu mau apa? Tapi Masya Allah, ibu bapak saya rahimakumullah, di tengah-tengah bingungnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Jibril, hei Jibril, itu kekasih kami, eker, yakni arek dikebiri ku jelema-jelema Yahudi. Bawa itu Masjidil Aqsa, tembongkan kekasih kami Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu bapak saya rahimakumullah, itu Masjidil Aqsa dibawa ujang-jangna malaikat Jibril, ditembongkan ke Nabi Muhammad sallallahu, sehingga dihitung hiji-hiji, pantona ayat sekian, jendelana ayat sekian, ubina ayat sekian, gentengna ayat sekian, jaraknya di gunung ayat Masjid Aqsa ayat sekian meter. Itu rinci Masjidil Aqsa. Dijawab Nabi Muhammad. Nah, kira-kira kena Isra Mi'raj Nabi iman atau Nabi enggak? Iman apa tidak? Yakin? Seterusnya ayat dia orang Yahudi anu ngeyel. Muhammad kela cenah geus bae eta mah kajawab. Nama kan maneh teh ngapung Muhammad. Nama hayang nyaho cik angkat suku mana hiji. Diangkat sampai kanjeng Nabi hiji. Cik angkat hiji deui. Bisa moal kira-kira kanjeng Nabi. Bisa moal. Lamun a'rad basyariyah kanjeng Rasul manusia biasa. Muhammadun basyarun alakal basyar. Nabi Muhammad itu manusia biasa tapi berbeda dengan manusia pada umumnya. Tapi tetap kanjeng Nabi tak izin Allah mau disangkapung ibu bapak. Eta dites orang Yahudi, Muhammad angkat suku mana hiji? Angkat hiji deui. Dilelewe ku eta orang Yahudi tuh tempo tulis benar. Itu terjadi naon ibu bapak? Sayyidina Utsman bin Affan langsung ngaluarkeun pedangna. Eta jelema nu ngalelewe Nabi langsung ditebas batang leherna. Tong wani-wani ngahina Nabi kami, urusana ieu pedang kami. Ngomong nanti sanggeusna. Hartos teh. Hartos teh. Jadi baheula di zaman Kanjeng Rasul, anu ngahina Rasul teh kita dilila-lila langsung ku para sahabat ditebas batang leherna. Orang dia aya teh nu ngahina Nabi. Moal aya. Orang dia mah moal aya nu ngahina Nabi mah, lamun teu turut ka Nabi loba. Duka kita terang. Nu kumaha teu turut ka Nabi teh, sok nyanyohonan wae akang mah pasihan terang ku abdi nya, teu turut ka Nabi. Ari nutup aurat wajib atuh Nabi teh. Wajib. Aya teh di dieu nu ka warung ulutudan keneh aya teh aya. Aya teh Nabi aya. Itu turut teh ka Nabi. Turut teh. Turut teh. Aya salat 5 waktu wajib atuh Nabi teh. Wajib apa wajib? Aya tadi di waktuna salat 5 waktu kalaka nongkrong-nongkrong. Laka radio sinetron ke salat. Aya dan Nabi aya. Terus salat Jumat wajib teh keur pamagar. Wajib. Betul. Aya tadi di para bapakna anu waktu salat Jumat kalaka sare. Ya. Aya apa aya? Turun teh begitu ka Nabi. Tah, itu turut mah loba. Kartos pahami kusadayana ibu bapak, Gusti Allah subhanahu wa ta'ala miwarang puasa, tuluy miwarang zakat, miwarang haji, miwarang ibadah-ibadah. Itu cukup melalui perantaraan malaikat Jibril alaihi cek kasarna mah kari ngawe laksanakan anu beres.
Tapi perintah sholat itu tiasa gitu. Perintah sholat, nah kanjeng Nabi di ulam heula ka langit. Laras atau Nabi laras? Laras atau Nabi laras? Perintah sholat, nah kanjeng Nabi diangkat heula di ulam heula ka langit. Kamu berpendak langsung sareng Allah Subhanahu wa ta'ala. Namun sebabnya ia lain sembarang ibadah ibu bapak sadayana. Maka disebut ia sholat. As-salatu fid din karra'si fil jasad. Salat dina agama bagaikan mastaka dina awak. Ibu leungit cingir, kira-kira disebut jelema keneh atau Nabi henteu? Buntung cingirna disebut jalmi keneh henteu? Buntung pananganna disebut jalmi keneh henteu? Buntung sampeana disebut jalmi keneh henteu? Nah, kumaha lamun urang keur ngaji air buntung sirang ieu hadir di dieu? Kira-kira itu jalmi atau jurig? Jalmi atau jurig? Nah, itulah kedudukan salat. Kau tidak puasa, kau tidak zakat, kau tidak haji, kau tidak umrah, itu kayak leungit anggota jawareh nu lain. Tapi ketika kau tidak salat, itu seperti engkau tidak punya kepala dan tubuh. Banyak laksanakan salat betul-betul. Dia melaksanakan salat. Betul. Orang dia geus arapaleun. Cicing geus apal cicing ya. Nu teu acan apal ku abi dek dibade perumpamaan. Bisi aya nu kieu tanya-tanya kieu. Ieu ustaz teh jujorokan wae eta mah. Beras-beras teuing karasa nu ngeras-ngeras teh abi. Ya Bu Pak, erek heuras dek lembut, nu penting mah eusina bener. Terus teh. Terus teh. Tapi dibere contoh ya. Jawab. Jamaah. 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 Kurang mabok yuk. Siap. Eta ustaz lembut atau Nabi lembut? Lembut atau Nabi lembut? Tapi sina bener atau Nabi salah? Bener atau Nabi salah? Aya ustaz nu hiji deui. Jamaah, hei, barang pojok, barang mana baik, umat Islam, kau yang mau umat Islam, tinggalkan itu miras, tinggalkan itu beli, niscaya wilayahmu akan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Betul? Heras tuh? Benar tuh? Tuturkeun nu lembut atau Nabi nu heuras? Jadi ibu resep nu lembut atau Nabi nu heuras? Mereka harti jadi erek lucu dek lembut dek heuras nu penting mah benerna. Betul apa betul? Betul apa betul? Sebelas gitu. Alhamdulillahirabbil kita mau balik na aya 3 ya teh masalahna. Ieu siap teh dugi kareng teh? Siap teh? Tes. Dia lebih hade. Bisa menggelegar ya. Awas, nu balik di heula mawados nu hadir. Ya, abi mah serius mah jeung sieun. Ibu marogan teh. Baheula lala jowayang balik di heula teh embu. Terus nah ari ngaji cuek, balik di heula lagi. Nu balik di heula aslina ieu mah. Jadi malaikat teh eta teh ngumpul-ngumpulkeun dosa ieu teh. Kumpulkeun di karungan, katinggal mah ieu teh. Dosa-dosa nu hadir teh. Amin. Nah, eta dosa teh bingung miceun. Lamun kabeh jelema balikna bareng dipicin ka laut. Tapi lamun aya jelema nu balik ti heula tah dibawa ke jurna eta. Jadi siap tapi beres siap. Sampai jam 11 malam. Sampai jam 12. Sampai jam 1. Sampai jam 2. Sampai jam 4 subuh. Esuk-esuk. Tek sorangan balik balik. Alhamdulillahirabbil. Itu ya mereka harti we. Itu. Ibu bapak sadayana rahimakumullah. Ya. Hiji deui abi ngomong Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di antara perjalanannya minal Masjidil Haram ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa melewati heula sababaraha tempat bersejarah. 1. Kanjeng Nabi linggih ka tanah Thayyibah. Naon eta tanah Thayyibah? Nu ayeuna disebut Madinah. Eta tanah Thayyibah jadi cikal bakal hijrahna Nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nu kaluarna Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam linggih ka tanah Madyan. Naon eta tanah Madyan? Di dinya aya Syajaratul Musa, pohonna Nabi Musa alaihi salam.
Kemana harita Nabi Musa alaihissalam jeung para umatna berlindung di pohon eta dengan cengkaman Fir'aun dina pada harita. Nah terus Nabi Muhammad SAW lengkap deui ka Bukit Tursina. Terang Bukit Tursina sami lengkap ke Bukit Tursina. Dirinya adalah situs sejarah Nabi Musa pernah langsung berdialog sareng Allah Subhanahu wa taala. Setelah Nabi Muhammad SAW linggih deui ka taneuh Syam. Taneuh Syam teh adalah taneuh nu jadi lahirna para anbiya wal mursalin. Kisaran Syria, tuluy teh Irak, tuluy teh Iran, sareng Palestina. Saterasna Nabi Muhammad sallallahu alaihi dongkap deui ka Bethlehem. Nah, di Bethlehem teh tempat kelahiranna Nabi Isa alaihi salam. Sanggeus satirinya karek Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam linggih ka Masjidil Aqsa. Iya, kita sudah belajar sabar sebelum Ramadan, betul? Begitu, Bu. Ulah main nyinglik we bebel galuhur. Tes. Gimana ya? Kayak dua ya? Pakai dua dana. Dua dana apa hiji? Satu apa dua? Dua asli deh. Abi mau bojo adik. Siapa ya? Oh iya jelas ya? Lajang deh ya. Gitu Bu. Ini tong dibawa kesel wae ke kambak teh. Jadi seserian. Jadi Kanjeng Nabi dicanda ke situs-situs sejarah eta tentu lain sembarangan. Nu mawana lain jelema ieu Bapak. Saha nu mawana? Malaikat Jibril alaihi salam langsung mawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan ibu bapak sadaya. Ya, mereka harti deui. Ibu bapak cek ilmuwan ya, cek ilmuwan. Makhluk tercepat itu ngaranna cahaya. Makhluk tercepat ngaranna cahaya. Ibu terang panon poe. Halo, terang panon poe. Di mana eta panon poe? Jauh atau tapi caket? Terang teh sabaraha kilometer jarakna? Sami. Jarakna teh miliaran kilometer. Eta panon poe kan nyorotkeun cahaya. Tah cahaya panon poe hayang nepi ka urang teh cenah cek para ilmuwan. Eta teh kudu memakan waktu 8 menit. Artinya cahaya ti panon poe mah 8 menit setelahna karek nepi ka urang ka dunia. Hartos. Sedangkan ari cahaya ieu Bapak ye, anu apa? Cahaya teh kecepatanana 300 km per detik, 300.000 km per detik. 300.000 km per detik. Sehingga lamun mah eta cahaya erek ngurilingan di alam dunia, sadetik bisa 7 putaran. Eta cahaya teh. Sedangkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dina perjalanan Isra Mi'raj ieu melintasi waktu ibu bapak sadaya. Nah sebabna aya 4 alam anu dilinggihan ku Kanjeng Nabi. Aya sabaraha alam? Aya sabaraha alam? Alam naon? Alam dukun. Geus disepayu eta mah. Ya. Alam kahiji disebut alam nasut. Alam naon? Lain sud. Alam nasut. Alam nasut teh naon? Alam lahiriah. Kanjeng Nabi singgah ke tanah Madian yang sateras apa pendak jeung jalmi-jalmi itu alam nasut. Saterasna alam nu kadua alam jabarut. Alam naon cenah? Jabarut. Alam naon eta teh? Alam ruh. Kanjeng Nabi pendak sareng ruh Nabi nu sanes itu di alam jabarut. Alam nu katilu aya disebut alam malakut. Alam naon cenah? Alam malakut teh alamna para malaikat. Sehingga Kanjeng Nabi pendak berinteraksi sareng para malaikat nu sanesna itu pun di alam malakut. Nu kaopat alam lahut. Alam naon cenah? Alam lahut teh adalah alam saat Nabi bisa langsung
muwajahah patetep sareng pangeran anu maha suci yakni Allah Subhanahu wa taala. Opat alam dilewati ku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mulai di alam nasut ya tak alam dunia teh, tu alam jabarut ya tak alam ruh teh, tu alam malakut alam malaikat teh, tu alam lahut pernah langsung sareng Allah Subhanahu wa taala. Dina sababaraha ayeuna literatur ieu, sababaraha pengetahuan ieu, akhirna orang bisa nyimpulkeun ku keimanan, ku keyakinan bahwa ia mungkin ditempuh ku jelema, tapi aya nu memperjalankeunana yakni Allah Subhanahu. Kira-kira jelas apa jelas? Jelas apa jelas? Takbir. Nah, tadi diajarkan sejarah. Kanjeng Nabi dibawa ke situs-situs eta teh kanggo mengenang sejarah perjuangan di situs-situs tersebut. Jelas apa jelas? Jelas apa jelas? Maka orang nu hadir cing kenal karena sejarah ya. Ada ya. Satu. Sabar hiji. Satu. Adalah bendera merah putih. Ini sejarah ya. Itu digagas ku seorang habaib. Namina Habib Salim Al-Jufri di Hadramaut. Habib Salim Al-Jufri anu saterasna linggih di Sulawesi kadituna ngagagas bendera Indonesia kudu merah putih. Soalnya kami nyimpen sareng Rasulullah aya isyarah lamun bendera Indonesia merah putih Indonesia bisa merdeka. Habaib. Dua. Sabar hiji? Dua. Nanggu. Nu kadua Garuda Pancasila. Ibu terang Garuda Pancasila. Eta lambangna naon? Manuk atau gajah? Manuk, coy, ada ngomong gajah nih. Ya, betul sekali. Eta lambangna manuk Garuda. Nah, ieu nu ngadamelna, nu nyusunna lain tokoh nasionalis ibu bapak, tapi tokoh agamis. Siapakah itu? As-Sayyid Asy-Syarif Hamid Al-Qadri. Habib ini. Tilu, ini fakta sejarah ya. 17 Agustus tahun sabaraha. Apa lagu eta henteu? Apa? Lagu eta nu ngaranna sanes Soekarno, sanes Bung Hatta, sanes kamu Jokowi mah. Sanes nu ngaranna saha eta? Al Habib Muhammad Hussein Mutahhar Habib Gere. Nah terus proklamasi kemerdekaan Republik Indonesia. Sabaraha Agustus eta teh? Ye, apa orang mana ibu? Orang Jerman. Sabaraha Agustus? 17 di Imah Saha. Salah. Jalan Pegangsaan. Kita tadi di Imah Saha teh. Hah? Mau tahu? Ngaranna adalah Syekh Faraj Marta. Masih kena keturunan Arab. 4. 5. Kiai Haji Hashim Asy'ari. Harita keluarkan fatwa resolusi jihad melalui Nahdlatul Ulama terjadi fatwa harita. Kamu naon eta resolusi jihad? Kamu musir Nica, yakni pasukan sekutu Inggris anu mana arek ngacau balangkeun Indonesia setelah merdeka di 17 Agustus 1945. Telami di bulan Oktober nata datang berita orang-orang Inggris teh tahu ngacak-ngacak Indonesia harita can aya TNI, can aya polisi, can aya nu kana ditu, nu aya santri, nu aya pesantren, nu aya para kiai, nu aya para habaib. Itulah yang melawan para yakni laknat Inggris, pasukan mereka yang akan mengambil alih Indonesia pada saat itu, yang melawannya santri, ulama, kiai. Betul apa betul? Jasa habaib leres satarapi saudara atanapi henteu. Jasa habaib saudara atanapi henteu. Jasa kiai saudara atanapi henteu. Jasa santri saudara atanapi henteu. Jasa pesantren banyak apa tidak? Betul. Takbir. Kari-kari aya kamari ketua BNPT ngomong 199 pesantren terafiliasi teroris. Nu ngomongna saha eta? Ketua BNPT. Kira-kira orang nyeri hati ada nabi henteu. Nyeri hati ada nabi henteu. Tadi anu nyieun bendera merah putih habaib ata nabi Cina. Habaib ata nabi Cina. Anu nyieun lambang Garuda habaib ata nabi Amerika.
Habaib ada Nabi Amerika. Anu nyieun ada Nabi naon nyieun lagu 17 Agustus. Habaib ada Nabi Eropa. Habaib ada Nabi Cina. Allah anu jadi tempat linggihna hari tadi 17 Agustus proklamasi kemerdekaan Indonesia. Itu orang Islam ada Nabi sanes. Orang Islam ada Nabi sanes. Aneh ayat orang Islam ibu bapak sadayana rahimakumullah, ketika orang Islam merayakan satu peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pada saat itu masih kena musim Covid-19. Anu ngarayakeunana nepi ka ayeuna masih kena ditahan. Saha eta teh? Habaib incuna Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyaeta Habibuna Mahbub Habib Rizik bin Husain Shihab nepi ka ayeuna masih kena di penjara. Tapi eta viral aya video di hiji mall pas kongsi pocoy kabari. Pas kamari pas Imlek rame eta di mall. Tapi teu kena sama sekali pidana ngasapur denda 500.000 perak. Aneh bin ajaib. Habaib nu geus berjasa. Para ulama nu geus berjasa. Para santri nu geus usir pasukan Inggris pada hari itu. Tapi akhirnya ulama dari penjaraan, habaib dari penjaraan, pun pesantren disebut sarang teroris. Demi Allah, kami sakit hati, betul. Seperti itu. Realita di zaman ayeuna, ibu bapak sadaya rahimakumullah. Dipanjang dipondok. Ngan dina ieu waktos abdi hoyong ninggal belah hendeuna ka pesantren. Abdi punten ya panitia punten bisa. Abdi nuju ngarintis pondok pesantren Salafiyah gratis. Lokasina di Kampung Ciloa, Desa Cilame, Kecamatan Ngamprah, Kabupaten Bandung Barat. Eta pondok pesantren gratis. Kanggo khusus sementawis jalur heula. Kanggo bikan kacan aya kandangna. Oke, alhamdulillah. Kantos aya widi tipun guru Kiai Haji Abdul Qahar Al-Kursi LC. Nu ayeuna bade maparin tausiah ka urang sadaya. Terus aya widi kanggo muka PKBM. PKBM teh pusat kegiatan belajar masyarakat. Artinya lamun mah aya santri di pesantren abdi ditu anjeunna ngobong, fa insyaallah anu putus sekolah bakal diberi ijazah sekolah. Sekolah nanti SD kita kasih paket A. Sekolah nanti SMP kita kasih paket B. Sekolah nanti SMA kita kasih paket C. Seterusnya aki-aki ini eta mah paket Al. Gitu. Bae disayangi jasa mah datang ka ditu. Insya laki-laki siap bela pesantren siap. Siap. Siapa yang dulu lawan penjajah pesantren atau Cina? Pesantren atau Cina? Yang dulu lawan penjajah kiai apa Cina? Kiai apa Amerika? Betul. Siap bela pesantren, siap bela ulama, siap bela habaib. Takbir. Ayeuna abi yang ninggal bela henteuna. Apunten dari disawer tigalanya. Enak pada santri gelar sorban. Jadi keluar jendela. Tapi tenang, ini masih ada 2 baskom lagi. Serius ya? Masih ada 2 baskom lagi. Tapi nanti yang terakhir di akhir. Kumaha eta? Pios? Tapi ngajutun karena saweran kali. Abdi dikaoskeun doa Rajab, mungkin aya santri anu ngider ka ibu bapak sadaya kanggo gelar sorban. Nedah pun tedah panitia. Manawi dina ieu waktos nuju dibangun asrama santri ieu tos di tahap 70%. Kalintang nuju prayogi semen serang pasir. Fa insyaallah anu lengkapna ti Bapak Ibu mah abi yakin sumberna halal. Insyaallah. Mudah-mudahan ieu mah teu maksa. Kan yang ninggal teh, yang ninggal we cenah siap bela pesantren. Ya. Sakitu baginten. Mangga urang ngaos doa Rajab. Bismillah. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadhan wa hasibna qasidana. Allahumma barik
بلغنا رمضان أسلم وبغسل مقارنا amin be anunya ahad kana bisaran rahayat ka ulama oge hormat kana baik berjalan janji-janji terkhianat taramongan umat selamat dunia akhirat sana Muhammad برجبا وشعبانا وبلغنا رمضانا وحسن مقاصدنا اللهم بارك لنا في رجبا وشعبانا وبلغنا رمضانا وحسن مقاصدنا mungkin mestinya berkah dina sadayana mungkin mesti adugikan Yeswa Andi karena bulan Ramadan dari bakti ke Allah mungkin mestinya hasilkan maksud Andi sadayana Allahumma suaranya wabawiyya wahasil maqasidana Allahumma barik lana fi Rajab Sya'bana وبلغنا رمضان وحسن مقاصدنا اللهم بارك في رجب شعبان وبلغنا رمضان وحسن مقاصدنا اللهم بارك لنا في رجب شعبان وبلغنا رمضان وحسن Jazakumullah khairal jaza fid dunya wal akhirah. Hatur nuhun kasayanana mudah-mudahan dibalas berlipat ganda ku Gusti Allah Subhanahu. Amin ya rabbal. Alladzi sadayana siap dugi karengse. Siap dugi karengse. Takbir.